Kalian nyebat asmaning pangeran kagungan sifat murah lan sifat asih. Maksat badai nyucuk galur nuka punggur mapai riwayat jaman bahula tulisan ti para wali rekaan para pujangga peranya tadina bagbagan carita pawayangan es kuning pada ngareka-reka kubasana pada mapantes ku adeg-adegna lan pada mapandekeun ku caritana leuwih jeung jaman durna ngajamananna bener jeung teuna rame jeung teuna wantung kanu boga tanggung jawabna nya ti dalang kasebut inangkuning nagarap carita pawayangan sing asa wajar lamun dalang beda garap jeung metana beda haluang jeung caritana lantaran kangaranan manusia sok sanajan buruk sarua hideung ari karep jeung kahayang rajeun beda-beda nanging nu penting ngan hiji seni padalangan tetep nanjeur ajeg dina ajen kaadilungan markisa pami di patek tak wayang sakotak langgang tina waktu tepi tina diri jauh tina wujud anu tang es tuning di pipin dengan kusilip sinyi dihalangan kusiloka sasmita kalayan simpul guari jaman jaman diwari luyuk jeung pancen manusia bireing manusia diwajibkan bikin tapakur tadakur lantasyakur tagustin margi cerita pawayangan teu pasti nyaritakeun salah bener adil jeung murka. Teman-teman,
yatim. Dia gak punya kabogo. Dia nama lain anak yatim botok. Jom, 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 jom. Lakun, jenah, jenah, jenah. Lamun hak uplang eta teh nyokno. Lamun duaan eta teh nyokno. Lamun ngapring lobaan eta teh jomi. Oh, mana nyebut jomi ka urang? Ulah kitu ah. Mana urang nyebut jomi, jomi mah jurit. Mana kitu ah. Sisa makhluk pangairan pangeran mana tolong sing bener ah. Dayati mah temu kami tara dua eta yatim. Ya, ini hayang apa ai nu ngaranna Yani mah jeung nyek tukang anu demong mito atuh ba. Dayati kana nyati. Ari urang ge bujuri ka urang kada urang kasih. Baik ahe mana mah goreng atuh. Urang ahina. Urang ahina. Cenggul tadoge cenang jauh gang jeng nabi cenang gusti mando ningali kana bentuk rupa jeng kana harta. Tapi melihat mah kepada isi hati. Iya. Meskipun aku goreng patut, aku kan masih punya hati. Di hatiku cuma ada kamu. Di hatiku hanya ada sekretaris Karang Taruna. Aku baper. Ini baper mah iya lamun urang hayang tahan baper. Ini tuh apa baper? Nang baper. Ay baper teh anu seungit dina kamar barang mayit. Arek kamar mah ya barati eta naheun nyai na hayang nyabu eta ngap. Kompor mah bulan eta. Ai eta mah pom bensin. Arek mana eta mah heula eta mati mati deh. Mai mana kunaon geuli aya laguna geuli. Man mati ku ingat ini mati itu kening anak entah jen anak jenak lagu kening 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 ayat kait ulama kening ayat dari lagu nanti ku menangis membayangkan maneh nak jeng mantan pulang maneh malu mati malah jo Indosiar. Jadi menangis mati isu-isu tepi ke sore. Mana emang lolo bana eta dalalajo tukang ngorek jadi haji. Tukang kubur aja. Ayo urang mah dah urang mah ayeuna masih kena ABG jadi resepi urang mah kena Power Ranger. Naruto. Doraemon ya urang mah. Aku ingin terbang bebas ke angkasa. Maling-maling canggih. Doraemon, aku ingin terbang bebas ke angkasa. La la la, sayang sekali Lumitoho. Atau si Sipa Bima. Jangan panggil aku anak kecil paman. Panggil aku anak mitoha. Atau Bima si Popeye. Oh, aku adalah si Popeye di pelaut. Radutsi, aku polisi. Polisi tidur. Radutsi, radutan para tingisi. Atau apa film misteri Susana?
Hanya manusia yang rakus dan pemalas yang menyembahku. Kutunggu di neraka. Dicatat Indomaret. Atau abis malah laju angling Dharma. Muntah angling Dharma kian santang. Angling Dharma kemari kuyuk ke Polres Bandung Moge tanah Garudana ditilang. Salah markir kun. Alang Kibang, akan kubunuh kamu Alang Kibang. Ya, ya. Persilatan, persilatan. Abi malah radio berita oso. Saudara selamat malam, selamat pagi. Tung sari kah? Abi malin ayang disung sari kun ayang disawer. Telah terjadi kecelakaan bus pariwisata. Oh harapan putra nabrak nini nini. Dari kecelakaan tersebut mencelakakan supir dan kenek sirahna papisa. Bus pariwisata dicana ke rumah sakit kalau diotopsi. Nini dicana ke bengkel. Ting antum mana yang ganti ah? Mana mana tak boleh kita kan ini dengan ini. Nanti atuh. Ayolah, Renika. Hanya api pada bobo. Pada enak, oh ini. Aidah biru lor. Kau marah aja lemah deh. Hah? Pak Haji apa bubus? Ini jarak rempling dia. Hari omong Agus Dusan. Segitu ramai nak ide pak. Karang Taruna. Karang Taruna kelakeng cingkari cium. Hei, mana ayo nanti orang teh dikumpulkan sebab orang teh menang pancen diraja pikir diajar tolabul ilmi katumaritis. Ayo nanti Agus Dusan lain Idul Adha. Anak mana mak budak? Mana mak undang pokok tokrek? Mana mak nyampe? Urang diajar ilmu. Sabab cenah lamun urang nguruskeun dunya wukul bari yang hate garing tina ilmu tina katerangan. Iman teh dicebor ku ilmu bakal garing. Apan aya nama uhnik ini aya nama pan urang engke menang ai eta berulubun. Kemana ngan uang kuyung ayin ayin aman enak nunjuk uyum kopin nunjuk uyum kolok kolok kena ayin ayin nyat nyat jadi orang aman terkengi kumpal kuku enak ayin nama aman ayin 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 uku belanya enak ini belanya enak nih naon belajar daring dan naon ini anu belanya ini enak anu ini online. Ini panu nak ni, ini panu nak ni iman, ini ulu ini nak ni iman. Besar hir mana emang umum terbentuk dah, jangan ada kerisiran lagi. Ayo tuturkan kau lah. Eh,
yuk. Eh. Hah, yuk. Ayo kula toel kan toel itu toel. Eh. Paling toel. Asap. Eh lo. Mana lo kuat ya? Ini ulak lemah nak kuat. Ini kawan. Udah ngalah mekai. Ya. Urang mah oream karana mah. Bunga lah pecai hayu. Ulang itu mah ini urang ngaknya aja urang mahan em. Bang Ade. Wan bakade specialona ke kakarek PDKT. Aduh. Awah mangan eh mangan eh urang mahan em. Mahan em. Ma. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya Allah ya Rabbi. Mendinganlah kita pakai jinjiri. Sahadu mau. Cing sabar. Penyakit naon eta teh damang mawetna. Awah nu maot ning. Oh, bisul. Bisul beunyeur. Bisul mah ku kapur ajaib. Awah nu bisul awah nu lalah. Geus, tong sedih, tong sedih. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pun urang nang kasedih. Ya, cing sabar. Cing sabar. Aing kalaka aing norek bae. Geuneh. Ulang rasula urang kudu gede hati. Tegerkeun. Ngarah ka almarhum teh ka itu. Bang Blas. Munahun ke naik kana eta pasaran. Angguran bakelan HP. Kadang ke ditu teh bisa video call. Ge teh geura nyeun status mayit teh ditu teh. Hey! Naon? Tukang pecai mayat kene. Maot we. Teu meunang. Kan hirup ibut maut teu meunang. Eh, budang. Budang. Ari napas dah eueuh ari di dieu aya. Iye. Kakaraeun teuing ieu nu maot tepi ka bijil. Lain tai. Naha aing teu ditebonge.